Gajian ayeuna mah lumayan euy, meunang gede. Ih, mau balik euy aya mamang eta mah. Ini heula euy. Kunaon maneh cak karek balik di gawe? Heeh. Cak, Mang Ni tulungan, Cak. Tulungan naon? Minjem duit geus gajian lain di pabrik. Nya geus. Erek mangkat tuh, aya nu narik euweuh bensinan mobil. Minjem lah 200 aya teh boga. Dah nu kamari ge can dibayar. Heuh, pan acan narikna oge ayeuna sugan ke sakalian. 200 boga teh, Cak. Tadi Mang Ayo Ni, we 200 tadi 200. Mang Ni nampong keur ngitung duit. Minjem Ketinggali acan 200 wayahna boga teu? Udah ieu teh. Teh. Oh, itu teh loba, Cak. Yang geus batu 500, Cak, mun aya mah. Dah gede-gede teuing 200 ge bingung kabayar. Heuh, aya rek narik tulungan, Cak, Mang Ni rek narik. Geus 200 bae tah. Euweuh deui. Oh tuh, eta moal 100 deui heula bisa jeung Euweuh rokok. geus euweuh. Ih, aing. Oh tuh. Mang Ni rek narik heula. Nuhun ya, Cak. Nya. Cing, geus duit geus jejegnya tadi teh. Ngitung teh. Jadi kurang di 200. Ayo we minjeman. Bayar tara. Bel.